Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba Anda buka Sahifah 116. Qawluhu fasabiha biwujudil ijabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wastaniha jamari anu kaduana dina itu khamsati wujud biwujudil jindami ku ayana penyakit jam bidali ku lawan make dal mujam mujamatun anu make titik tilur gua wa jamari itu jam elatun eta hiji penyakit yah maru anu ngabeureumkeun minha dina itu elat. Naon al-udhun anggota awak sumaya suwadu tului ngayibengkan sumaya takotoa tului rag-rag itu udhun sumaya tanasaru tului muruluk itu udhun wasalisu yang ada anu katiluna diwujudil baros barosi eta kusabab ayana penyakit paros wahua yang ada itu baros bayidun eta bodas kildiri nakulit yadhabu anu ngalengitin itu paros damul jildi dina damal jildi getina getih kulit wama jang perkara tahatuha anu tetap dina kulit menalami dina daging pakoroja maka keluar itu paros naon alpahaku cukup coba anda beraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina kauluhu iya arek ngajelaskeun kana pirang-pirang aib anu kadua anu mana lamun masih jauh jah katumibaan ku aib ku iya aib maka si jauh jah bisa dibalikin deui kakolot naku urang tah anu mana dina kauluhu teh anu dina kauluhu kadua teh nyaeta nyaeta penyakit tujam kauluhu wasaniha biwujudil jadimi ari penyakit tujam nyaeta awal nate nyaeta ngabeureumkeun kana kulit atawa anggota badan atawa ngahideungkeun kana anggota awak tuluy rag-rag eta anggota awak ari anu dimaksud rag-rag dieu teh nyaeta kulit tuluy kauluhu anu katilu nyaeta wasalisu biwujudi paros ari anu dimaksud ku baros nyaeta simpulna aep anu lima teh nyaeta penyakit jujang sarang baros yang di dieu mah dijelaskeun kur dua. Untuk pertanyaan yang kedua, coba Anda tarkib 8 al-jubami al-jubami. Wallahu a'lam bishawab.